Gusti hayang teuing kuring jadi budak sakola kawas maranehna. Handam tin bebeja ka pangurus sekolah sebutkeun mah maneh hayang milus sagawe-gawe di dieu. Sagawe-gawe pada teuing resep namun eta kekecapan teh diganti ku sakola di dieu. Ah, mata kitu ge geus nasib diribatan sakieu merenan. Tin, ngalamun wae atuh. Punten Bu, ieu asa hoyong rada sakedap. Ke heula Tin. Ibu teh aya paomongan. Atin teh sabaraha tahun umurna? 15. SMP lulus pan. Ijazahna dibawa teu? Kumaha lamun Atin disakolakeun di dieu ku ibu? Daek. Kumaha Tin? Daek teu sakola deui. Hatur nuhun ya Allah, anjeun tos maparin pitulung ka abdi nu hanaang ku elmu.